halus waya kieu karek balik manu ke gawe teh ampun gitu balik yuk. 70.000 makanan naon pamajikan mati isuk mau budak maladangan gimana mau manuk we balik mau di 30.000 nya mah kana naon geura kacida teuing atuh jadi lo atuh da orang teh lain ulah ngome manuk wae teh geranya atuh da balik wayah kieu mah ini isuk balik wayah kieu mah bari teu bebenangan mah can budak urang teh jajan geranya sok nanaan teh ieu mah sok para inget kabalik ai sagala rupa teh ari kieu mah rada cocok. Nah, malah mau diliaran teh kudu bebenangan kieu. Jadi mau ngawalek we pamajikan teh. Heueuh.